calon. Yang ngaranna calon, aya nu jadi aya nu henteu. Tapi ieu mah bahan jadi, ieu mah bahan jadi kabeh. Naon cai nini-nini amin wae nini-nini. Neng sia masantrenkeun eh. Oh, masantrenkeun incuna. Sing jadi ulama. Amin. Ya Allah ya Rabban. Allah ya Rabban. Lah tuh itu nyahun nyampah. Aing mah nyaho. Woi, teh ibu-ibu menini lepe teh beuheung gaditu teh. Iya, ini mereka dianggap ya di dia. Insyaallah. Kadang-kadang imam assalamualaikum kakatuhu nu kencang geus leungit. Makmum. Imam kakencang assalamualaikum nu katuhu luncap. Imam ngusap beungeut bari istighfar. Astagfirullah, neuleuk kaburi tinggal tiluan. Tohkol bedug pasaran. Keranda. Di dieu naon nyebutna? Hah? Kurung? Kurung dedes. Nama handi aing bahasa ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alal dini kullihi wa kafa billahi shahida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين آمنوا به وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ وَإِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَصَالِحَ الْعَمَلِ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَبَلَّغَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْحَبِيبُ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ مِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ. ثُمَّ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اللَّهُمَّ هِدَايَةً لِلصَّوَابِ. Pengatur waktu, penata acara, nukusim kuring dipihormat, wabilusus, ka operator sound system volumena ditambahan seetik. Ungap ieu teh. Tadi ge Ustaz Samsuri ngapeun eta? Kurang lepas suarana. Tambahan volume seetik. Wabilusus, nah, rada geuna hampang ieu. Ka para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar, masyarakat kampung Kadomas. No, alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiah aya pengorbanan aya perjuangan para panitia masyarakat Kadomas anu tos ngorbankeun sebagian hartana, tanagana, pikiranana demi terlaksananya ya acara syiar Islam. Tidak ngagungkan jengjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan segala rupa pengorbanan urang sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Sampeureun di poe kiamah nu insyaallah bakal ditukerkeun sareng karidoan Allah Subhanahu wa taala. Hakikat izin Allah ya acara bisa terlaksana sabab ya aya pengorbanan urang sarerea. Leres teu? Anu korban ku hartana, anu korban ku tanagana, anu korban ku pikiranana, bahkan cenah aya nu teu mikir-mikir. Aya? Anu mana imahna? Geus ya ulah nuduhkeun ku sia eta. Yakin urang dieu sadayana mikirkeun, alhamdulillah. Lain harta wae nu dikorbankeun, tanaga ge dikorbankeun, bahkan teu mikirkeun kacape. Dina waktuna bisa hadir ngariung di dieu. Alhamdulillah. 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 Mudah-mudahan rezekina sing leuwih berkah urang dieu. Ekonomina, usahana,
bisnisna. Mudah-mudahan sing leuwih diberkahkan, leuwih dilancarkan ku Allah, jang bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Wabilusus para alimin ulama, para kiai, para asatid, hormat dan simkuring. Anu kalintang ku simkuring dipihormat kersana ama kasepuhan apunten. Simkuring tetiasa jebatkeun namina. Kumargi ngagungkeun ngamulyakeun kana ilmu mantenna. Mudah-mudahan doakeun di kado mas mangeunah jojong tenang mas kan aya paku. Jelemur aing mangis eueuh. Mata kesereot bangunan teh. Para ulama, para kiai, para kesepuhan teh eta teh paku, pakuna dunia. Gunung pakuna dunia secara tohir, secara batin. Ulama, para ulama sepuh, itulah pakuna dunia. Allah mau ngalengitkeun, moal ngalengitkeun ilmu tauhid, tapi ulama-ulama ahli tauhid anu diwafatkeun ku Allah. Allah mau ngalengitkeun ilmu fikih, tapi ulama ahli fikih anu diwafatkeun ku Allah. Allah mau ngalengitkeun ilmu tasawuf, tapi ulama-ulama ahli tasawuf anu dilengitkeun diwafatkeun ku Allah. Allah mau ngalengitkeun ilmu Al-Qur'an, ilmu hadis, tajwid, makharijul huruf, tapi ulama-ulama ahli Qur'an, ahli tajwid, ahli tafsir, ahli hadis anu diwafatkeun ku Allah. 1000 jelema bodoh pae moal jadi musibah, tapi hiji ulama wafat bakal jadi musibah. Dengar ku sia. Bakana santri sing istiqomah. Cicing di kobong tiayana sing istiqomah, ulah kamikiran bikang sia. Cicing tuh kabogohna ayah hadirnya hoain gitu. Hesek sia menerapna ilmu. Eta panggil HP wae. WA, medsos jeung bikang. Ahirna keuna ku paribasa santri ayeuna al-kalamu khabar mubtada, ngaji cantimu geus neangan randa. Goblok. Aya santri nu kitu di dieu. Cekek bareng-bareng. Bapak ayeuna bareng moal kacekek moal. Ya Allah, istiqomah hei ceng di pesantren hei. Sok sarajan urang dipandang sebelah mata, ayeuna jadi santri dihina, diledek, disebut kuper, kurang pergaulan, masa bodoh. Lamun urang tetap cicing di istiqomah di pesantren, yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngebutuhkeun santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo nak orang dipandang sebelah mata, diledek, dihina, engke dibutuhkan ente nu diteangan dah siap buka hutang ini lah ulah kasiri siap ente bakal nu diteangan santri, yakin dibutuhkan di hiji waktu. Saksian ketinggal jelema bara rodo di Indonesia mulai hajakal tina kabodohan anak rek sholat teu bisa elmuna, rek butuh tenyoh elmuna, hayang maca Quran tenyoh elmuna. Datang ka ulama sepuh geus dara raya, kiai sepuh geus dara raya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh, pasti ka santri nu ayeuna nungke bakal jadi ulama. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Yakin teu? Bener? Kita tinggal ieu calon-calon ulama. Calon. Yang ngaranna calon aya nu jadi aya nu henteu. Tapi ieu mah bahan jadi, ieu mah bahan jadi kabeh. Amin. Nah, ini nini amin wae nini nini. Nang sia masantren keneh. Oh, masantren keun incuna. Sing jadi ulama. Amin. Ya Allah ya Rabban. Allah ya Rabbal. Dan doakeun ama ipun guru sing disehatkeun, sing dipanjangkeun yuswana. Lamun geus eueuh jelema nu istighfar, lamun eueuh jelema nu zikir ka Allah, Allah teu mustahil bisa ngancurkeun Indonesia sakaligus. Allah maha segala-galanya. Benar? Tebodoh Allah. Kabeh nu ngagerakeun Allah. Lain teu bisaeun ngajurkeun Indonesia lain. Lamun nempo peta Indonesia lautan jeung daratan masih kena luas lautan. Ditaekeun cai laut ku Allah sa Indonesia, kakeum langit Indonesia Allah bisaeun. Tapi kunaon dituntut musibahna? Celok belah juru Banten belah ditu tsunami. Celok di Palu. Dituntut gunung hiji-hiji sing meledak teu bareng kabeh. Belah ditu hitut, belah ditu hitut. Bener teu? Menang saha eta? Menang Allah. Geuning teu sakaligus masih kan aya benteng di Indonesia saha para ulama.
para santri lu cicing di majelis di pasantren masih kena kiai dek liar ke majelis-majelis taklim membawa kitab ngajarkan fikih, ngajarkan tata sholat ibadah masih kena jelma benar dek dermawan merep maweh kanu miskin ke anak yatim. Subhanallah lamun geus eueuh nu karar itu leungit Indonesia ajur Allah mampu tak kudu nganuhunkeun sia teh kanu ibadah teh seolah-olah urang mah numpang hirup teh kanu ibadah mun geus eueuh nu salat modar kabeh bener teh sia mah kanu ibadah ijin sia mah batur ngahudangkeun subuh diledek wah hayang pelung di sada goblok aja jelema kita itu sebut hayang pelung kotok pelung di sana. Ih ya Allah. Aya di dieu sok ngaledek kana ibadah aya di dieu. Rahasia suudon aya aya eueuh di dieu. Eueuhnya punya. Eueuh nu ngaku. Hanya ngaku cekek bareng-bareng ayeuna. Doakan para kesepuhan sini paranjangan umurna. Para ulama, para kiai, para asatid sing ditambah-tambah sehat wal afiat. Tambah-tambah barokah ilmuna. Tambah-tambah milik rezekina, tambah-tambah istrina. Kek, ulah ribut tolong itu nini geus calangap rek amin teh jadi kunaon eta? Mencurigakan eta. Tina A kana min meni hese sia teh. Ieu lalaki satuju? Satuju denge tak ku awewe satuju. Aya bapak-bapak nyebut satuju luak dieu keulan dengan pamajikan mana. Esin balik dicekek nenek itu. Ibu-ibu satuju? Pasti. Manakeun dua anu terakhir ulah waka daripada kula turun ceramah dicekek nini. Nu penting para ulama, para kiai, para kesepuhan sing diparanjangkeun yuswana, sing disehatkeun tohir batina, dibarokahkeun ilmu jeung rezekina, dipaparinan turunan saroleh salehah anu mampu neruskeun perjuanganana. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Abil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nu kumplit dina peuting ieu kumpul jeung urang bersanding alhamdulillah lain bertanding bersanding di mana aparat geus bersanding ka ulama daek silaturahmi ka ulama insyaallah berkah tapi lamun ulama geus ngadeukeutan we aparat fitnah hartikeun eta geus sia lamun pamimpin geus ngadeukeutan ulama berkah tapi lamun ulama geus ngadeukeutan pemimpin fitnah. Oh kaya artikeun kiai unggal poe jeung lurah be jeung jaro unggal poe ka mana-mana. Dipitnah kiai. Sekali na kiai boga motor anyar dipitnah pasti menang meuli lurah. Ku eta kiai maksakeun ngiridit motor opat tahunan. Da kadenge tina belokna remna ngajerit meni kiridit. Bayar sia kiai. Ngerakeun sia ngahutang bae. Ya Allah ya Rabbana. Makanya sing berkah ya aparat ya TNI Polri siap dan Masya Allah yang Pak Kapten itu ya dari mana asal bang? Cibaliung atau Banten asli ya mah alhamdulillah Banten asli di Cibaliung komandan kita Masya Allah Pak Polisi nak ya mana? Di mana? Di Ditue lah pokoknya mah dan atau lali-lali lah ngomongnya ayah di mana? Di Ditue pokoknya mah yes. Insyaallah doakan sing amanah sing saroleh amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin bahkan doakan ka dituna para pemimpin urang anu notabene ngaku umat Rasulullah SAW sing mampu menteladani akhlak kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nepi ka kiwari can aya nu bisa nurutan saurang oge. Ku mulia-muliana akhlak Nabi, ku agung-agungna akhlak Nabi. Mana akhlak Nabi? Anu patut dicontoh ku umat Islam para pemimpin-pemimpin Islam Syekh Ja'far Al-Barjanji ngabadikeun nukil eta akhlak Nabi begitu hebat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ulah disarwakeun jeung Samsuri ulah. Samsuri mah internasional, aing mah interlokal. Samsuri mah asli aing imitasi tapi tong ngaledek sian ini aing gege pernah juara aing MTQ tahun 88 Karawang Kabupaten Karawang juara 1 pesertana 100 peserta MTQ aing juara hiji sabab nu 88 teu datang-datang
atau wajar aing menang eueuh lawan aing. Dewan juri teu rata. Untung aing mah pulpen sorangan, ngan nilai maneh bae aing. Eueuh nu mere piala, meuli aing mah sorangan. Diberikan ku sorangan, juara satu MTQ. Asep Mubarak. Nepi ka ayeuna piala na aya keneh awet, eueuh nu wani ngarebut, aing nu meuli. Susah amat hayang jadi juara. Meuli wae sia modal sorangan. Piala tinggal meuli di mana-mana loba aing. Aing ditulisan juara internasional ge bisa aing. Tinggal nulis. Ngan imitasi. Lamun Samsuri asli lo. Insyaallah. Ngegereleungna ngeunaheun Samsuri teh sok neuleun na YouTube. Samsuri di Pakistan bisa wer. Di dieu eueuh nu nyawer. Patak Samsuri luak liuk tadi eueuh nyawer. Panitia na teh hideung Samsuri. Geus sawerana hijikeun jeung amplop kitu. NTB. Yuh, Bima. Aing Karawang. Tapi mahal aing. Bejana, bejana aing. Oh, nyapir aku hoak asli ieu mah. Aing mah diamanatan ku Ama, tadi acek Ama Haji, di dieu mah ulah ngaji, ngaji mah unggal poe. Panghiburkeun santri bae di dieu. Ame santri bareng teh ngaji. Anu tilok sholat, daikin sholat. Anu tilok berjamaah, daik berjamaah. Anu tilok rutinan, daik darah datang rutinan. Bere resepnya we haji ta, bere vitamin. Ay vitamin kan ngeunah, berarti nyengir gitu. Dia bere obat pahit, khawatir cek ama. Kunaon khawatir nama, heker maka karak. Pan dinukia dan bulu dan, anu tilok sholat di ayah, ayah, ayah. Beda banget na, beda, beda, beda. Eh, lain sudan, yang lain, ho. Tanyakeun ka pamajikanana. Aing keur ge manut tilok ngaji ge aya. Majelis talim gigireun imah pura-pura budek bae. Isukna ditanya, "Eca teu datang penting hadir pengajian minggonan rutinan?" Lah di imah ge kadenge. Goblok ngomong. Di imah ge kadenge. Nu jadi harga teh lain di imah tuh, ngalengkahna ka majelis talim, ngariungna jeung ulama, eta nu jadi harga di hadapan Allah. Lain amin amal. Amin kenceng di pinggawe henteu sia. Amin amin mantok henteu. Amal heula karak. Tah kitu. Ya Allah ya Rabbana, makana disebut teh pangajian, pangaosan. Pangajian teh tina kalimat pangajen. Naon pangajen teh harga. Pangaosan tina kalimat pangaos, naon pangaos harga. Sisa jalma nu ngalengkah ka pangajian, hadir di pangajian, ngariung jeung ulama jeung nu saroleh, maka balik di pangajian bakal boga pangajen, bakal boga harga di hadapan Allah. Amal. Amin amin. Hayang boga harga hayang. Init ka pangaji. Disebut apa ngaosan tina kalimat pangaos harga, makana jalma nu ngalengkah ka pangaosan menang ilmu nu manfaat, menang doa ti ulama ti kiai, balik ti pangaosan bakal jadi jalma-jalma nu berharga di hadapan Allah. Amin. Engke diamal itu mari amin rajin sia tari indit henteu eta nu masalahna mah eta. Tiap ngaji mulut amin amin isukan poho deh karena rutinan ayah nukitu ngaji kayaknya ayah di dia mudah-mudahan sing merenang hidayah taufik di Allah SWT amin ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Mana akhlak kepemimpinan Rasul cek Syekh Ja'far. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa kana sallallahu alaihi wa sallam shadidan haya'i wa tawadu sallu alaihi tadi telat berjanji sholawat akhlak mulia nabi itu disebut
Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidan al-haya'i wat-tawadu. Ya'sifuna lahu wa yarqau sawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويسيئ جنائجهم ولا يأخر فقيرا أذقاه الفقر وأشواه. اللهم صل وسلم. Mana akhlak Rasul? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Rasul itu pemimpin besar. Keagungan, kebesaran, kemuliaan Rasulullah dijaga na langsung ku Allah. Sok sanajan satekah pola kafir Yahudi Nasrani hayang ngancurkeun nama baik Rasulullah, moal berhasil sabab Allah nu ngajaga na langsung. Kan orang sok nyeri hati umatna, lamun anu ngahina ka Nabi nyeri hati. Jujur benar? Benar. Aya iman, panggilan iman. Rek kumaha ge ngomong, lamun geus mamuan Nabi, kok menyenderkeun jeung jalma biasa? Maaf. Nyeri hati. Benar? Sabab kamulyaan Nabi mah geus dijaga ku Allah. Tenang di satu sisi urang pikiran, tapi satu sisi iman lain deui, nyeri hati aya. Di mana? Di mana? Sini. Sarua. Bersini dia. Dia tak. Ya Allah ya Rabbana, bahkan ku Syekh Ja'far ke diabadikan bahwa kemuliaan kagungan Nabi teh langsung dijaga ku Allah. Hafidhol ilahu karamatan li Muhammadin. Aba'ahul amjad sauna di ismihi tarokus sifah falam yusibuhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Hafidhul ilah karamatan li Muhammadin. Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin. Ngajaga, ngaraksa Allah karena kemuliaan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dikawin Nabi Adam sampai ka ibu ramana Rasulullah, sampai Rasulullah dijamin dijaga kemuliaan anak langsung ku Allah. Tentak nyari hati lamun anu ngahina Nabi. Benar? Pan peripira lain lagi si busuk. Kula yakin lamun Bung Karno aya keneh hirup keneh geus dicabok eta anakna. Jujur. Lihat sejarah. Bung Karno tuh pecinta Rasul, Bung Karno pecinta ulama. Baca sejarah mantak. Bung Karno keur kunjungan kenegaraan ke Mesir, Kairo diondang ku Presiden Mesir Anwar Sadat. Kuduna 2 minggu di Mesir. 2 poe geus menta balik ka Anwar Sadat. Lain tebetah ditelepon ku Saifuddin Juhri Menteri Agama baheula. Bung, 2 hari lagi 12 Rabiul Awal ada Maulid Nabi. Apa kita mau ngadakan Maulid Nabi di istana? Jeung Bung Karno ayakeun aing balik heula. Balik Bung Karno ti Kairo. Karek 2 poe kunjungan. Hayang muludan heula langsung nyana anu ceramah muludanana. Ungkapkan kepribadian Nabi, masya Allah. Boga yang ceramah itu rekaman anak ayah asli. Berarti Blitar ayah kan. Bung Karno ceramah Maulid Nabi. Gagah, masya Allah. Bung Karno cinta ulama, ya. Ketika Uni Soviet baheula can pecah, Komunis Soviet ngondang ka Bung Karno. Bung, kapan mau kunjungan ke negaraku? Cek Bung Karno, aing siap ka Uni Soviet. Tapi aya PR jang sia. Cek Presiden Soviet taun PR-na pangiaranken makomna ulama kaula ngarana Imam Bukhari. Jasana Bung Karno. Kabeh tentara Soviet ngaprak leuweung nu aya di Soviet. Neangan makam ngadenge beja ti ulama-ulama harita di Kampung Bukhara. Kapangi Kampung Bukhara di tengah leuweung aya makam hiji anu tika urus. Begitu ditanyakan ternyata itulah makam Imam Bukhari. Masya Allah. Cek Presiden itu mana? Soviet
Bung, makamnya udah ditemukan dan ini asli menurut penelitian makam satu ulama muslim Imam Bukhari dan adanya di Bukhara. Aing malaka datang, lamun can dibersihan, can dibangun eta makam. Dibersihan lah, dibangun, baru berkunjung di sana. Nah, kula kemari ka ditu jarah Uzbekistan. Jadi lamun ti negara ti Indonesia pesawat langsung ka Tashkent, Uzbekistan. Dari Tashkent perjalanan 2 km menuju Uzbekistan 2 km 2 jam. Anu sajam eta aya jalan menuju Uzbekistan menuju makam Bung Karno. Aya jalan nu ditulis Street Soekarno. Jalan Soekarno. Begitu asup ka pemakaman, negara nu sejen nu jarah kadinya teu bisa asup ka ruangan Imam Bukhari langsung pahareup-hareup jeung makam. Teu bisa. Saha nu bisa asup? Hanya peziarah dari Indonesia yang bisa masuk. Sabab eta ruangan geus ditulis Room Soekarno. Ruangan Bung Karno. Jadi kula jeung jamaah bisa asup kadinya pahareup-hareup jeung makam Imam Bukhari. Dihormati orang Indonesia. Makanya kula yakin lamun hirup kene Bung Karno pasti enak neuleuh anakna kitu. Jeung Bung Karno gantung ku aing daripada ngisinkeun aing. Bener teu? Insyaallah. Bu. Bu. Nyeri hati teu lamun aya nu ngahinakeun Nabi. Apapun alasannya, kan ini budayawan, ini kan puisi, arek puisi, arek budayawan, ulah nyentil perasaan orang Islam, ulah ngecap orang Islam dengan teroris, perusuh, resep ribut, maaf, orang mau jadi hasep lamun awas sana, bener tuh? Tapi yang di mana tuh? Sakali mah dihampura kene, hidung lebih halus daripada adan, goblok. Cadar jelek mending konde si cungur lebih bagus Pancasila daripada Al-Qur'an. Ulah ngabandingkeun kadinya Pancasila realisasi tina Qur'an dan menang ulama baheula atuh Qur'an mah eta mah sumberna. Ulah dibanding-banding jeung nu sejen eueuh bandinganana ku mulia-mulia bener. Tapi SP3 wae selamat wae nu ayeuna teh ieu. Hah? Selamat. Geus mah lah. Tenang nyeri hate wae sakitu lah. Pasrahkeun ka Allah ya Allah, nu zalim ka umat Islam zalim ka Nabi ngahina Nabi. Anjurkeun nu kitu ya Allah. Amin. Si Samsuri ya Allah, aing jadi foto ih. Saya belum dipoto nih fans berat. Awas ya. Cikampek nih Cikampek asli. Kemarin saya ke Lombok. Bener. Ya Allah. Mau kemana lalu? Ya, itu kan lalu satunya lalu. Aing mah nyaho udah kain ke Lombok kemarin. Lalu, masya Allah. Salam mama lalu-lalu di sana ya. Masuk apa Samsuri pagi-pagi nyampah ya. Siap nyampah? Lah tuh itu nyaho nyampah. Aing mah nyaho. Woi, teh ibu-ibu menini lepe teh beuheung ka ditu. Iya, aing mah ditu dianggap ya di dieu. Insyaallah. Eh, nutup wajah ulama, ulama ahli qiraat eta jadi ibadah. Lah urang mahabbah ka qiraat ka qori, siapa tahu anak cucu urang anu jadi qori. Amin. Amin. Sok teu nanaon teu kaganggu hayo muliakeun ku urang nya. Peperihan urang siapa? Kami sore 30 juz, Aisyah sabaraha juz? Kalau nggak jujur puluh gente siapa? Ya Allah, kasih jalan, kasih jalan. Sok Satri, sing jara di kori-kori internasional dah. Ya. Selamat jalan, Ustaz Samsuri. Mudah-mudahan selamat sampai rumah sana. Salam keluarga, Ustaz Samsuri. Kan jauh ya kadangnya iyalah. Bobo hei kadia tuh kadia nggak sliwat kadia kadia lah tuh kadia. Ayo ngomong jeng saha. Tunggu dah yang dikacangin. Masya Allah. Hai ngomong kadinya dia ajak ngomong kalau itu baik kalau itu baik. Asa itu dianggap yang dia. Bro, coba ibu lamun ngobrol, lamun ngobrol. Nuh diajak ngobrol, bengetak kemana-mana baik, ngenang tuh. Atau yang kesaruat tuh ngenang. Apa yang nempokin kai? Ayo menentu.
Bu, tuh tuh nunggu di hayu kari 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 kari. Look at me, look at me. You and me look lookan. Heeh, pada lele. Nyeri hati engko ibu-ibu lah. Samsuri naik muni karario. Pas aing naik langsung karario. Kasinggung aing. Oh, pedah Samsuri mah jangkung, aing penek. Samsuri mancung, aing pesek. Samsuri rada bodas, aing genek. Puas, ya puas. Puas. Aduh, ampun. Batur jangkung aing penek ulah dihina. Maaf, aya kaidah orang Arab. Al-qasir nisful fitnah. Jelema penek, biasana cerdas. Ya iyalah, rek teu cerdas kumaha nu penek mah tina otak kana hate deukeut sajengkal. Ngan aya kerugianana orang penek teh naon tereh bau. Sabab liang irung kana jubur deukeut. Nu penek mah calalerdas, cerdas. Habibi penek. Bisa nyian kapal, cerdas. Maaf, Sayyidina Ali itu pendek. Sedeng lah Sayyidina Ali. Naon beskal mencara tama. Tapi gagah. Makanya geus terkenal Sayyidina Ali di kalangan para sahabat lamun perang. Beres perang, kapir-kapir sing galoler mayit-mayitna. Sahabat paheula-heula hayang-neangan mayit urut pedang Sayyidina Ali. Aya mayit kapir jangkung. Beulah ka dieu tabeuteungna. Cek sahabat urut Sayyidina Ali. Naon pedangna? Nah, lamun Sayyidina Ali perang, nu paeh eta kapir jangkung beuteungna sahabat. Lamun nu penek eta kapir beulahna ti hulu ka handap. Sayyidina Ali. Nu pararenek huluna ka handap beulahna urut pedang Zulfiqar Sayyidina Ali. Lamun kapir nu jangkung paehna beuteungna beulah. Set. Lamun nu penek set. Oh, siang ngeladek kanu penek ya. Yang disapat ku aing teu gigir. Cicing sian ini aing mau pedang hiji ya, cicing. Siap tempur. Sayyidina Ali penek, Habibi. Penek, Asep Mubarak. Oh, enak siam. Abu Nawas. Penek. Kok mau Abu Nawas sepenek letik? Maka Abu Nawas di Baghdad yang teraturan. Ke masyarakat yang pemerintah nak ulah rek narima sema. Anu luweh penek tika ulah. Pokoknya lalu menaik jelema luweh penek tika ulah. Asuk ke Baghdad usir. Cuk masyarakat nak tanyain peraturan gitu Abu Nawas. Ulah anu penek leuwih ti anjeun penekna asup ka Baghdad kudu diusir naon sababna aing penek pinter komo aing leuwih penek ti aing berarti leuwih pinter sieuna Abu Nawas sieuna kudu leuwih penek cerdas Abu Nawas teh masyaallah aya riwayat dikayat Abu Nawas di Mesir aya suami istri salakina ganteng pamajikanna orang negro Ethiopia hidung. Tapi daku cinta mapan tidak melihat warna. Ya iyalah nu penting ngapan tolol. Yang naon geulis mancung teu hirup. Iya amit-amit. Dina hiji waktu ieu salakina tukang heureuy, humor. Ngeureuyan pamajikanna nu hideung teh. Cek salakina Nyai. Engke malam bulan purnama Nyai. Nya Kang bulan purnama menurutnya indah walta bulan purnama ya pasti indah lah Kang nah engke tengah peuting urang kaluar urang neuleuh bulan purnama eta Abu Nawas kaluar jeung istrina tengah peuting ningali bulan purnama indah bulan purnama cek Abu Nawas Nyai bener teu indah itu bulan purnama indah jasa Kang endah indah eta bulan purnama Kang laju aya naon Kang gitu ulama kekundeuleuh bulan purnama jeung Nyai bulan purnama indah mana
salah kira tukang heureuy. Keindahan bulan purnama dibandingkan jeung Nyai indah mana? Cepa majikanana da menan tersinggung, nepeda hideung Ethiopia Afrika. Cek istrina pasti Kang indah bulan purnamanya Kang ya. Lamun indah bulan purnama lebih indah daripada kula Kang, atuh penting ayeuna beusi Akang enek neuleu wajah abdi, urang sare pisah bae heula. Salakina seuri we, pamajikanana pundung asup ka kamar kunci pantau kamar. Salakina di dapur deket kompor gas. Heula mun geus aya harita. Beres salat subuh, beres salat subuh. Pamajikanana kaluar. Salakina rek asup ka kamar ka. Naon Nyai? Wayahna ulah ngahiji Kang. Kunaon? Abdi jadi teu pede. Teu pede kumaha? Nya Akang bisi gengsi lah mamawa abdi ka mana-mana, da abdi mah goreng pan indah kene bulan purnama. Nyai Akang mah heureuy, peuting teh heureuy, teu bisa asup heureuy Kang. Akang geus lumpatna ka dohir. Pedah abdi jelema hideung. Make atuh Akang make usul ngakur-ngakur abdi jeung bulan purnama, nanaona? Kasinggung pamajikanana. Geus aya make Nyai. Da Akang mah teu nalak anjeun, teu nyerahkeun anjeun. Tapi anjeun mun ngahiji jeung Akang urang menta pendapat ka ulama, di dieu aya salapan ulama di Mesir, urang datangan, didatangan. Eta ulama anu dalapan ngadukung bulan purnama. Ya ulama da tolol di. Datang ka hiji ulama, ceuk hiji ulama, ai sia. Kabanding-banding pamajikan sia jeung bulan, atuh indah kene bulan purnama jeung pamajikan sia. Atuh teh pamajikan mingkin ambek bae. Ti hiji dua nepi ka dalapan. Anu ka salapan eta ulama rada bijaksana. Jeung nu ka salapan kula teu bisa mutuskeun. Lamun anjeun hayang meunang kaputusan anu bijaksana, datangan ka Baghdad hiji ulama ngaranna Abu Nawas. Hiji lalakina berangkat ka Mesir, ka Baghdad. Panggih cik Abu Nawas aya masalah naon, dicaritakeun masalah kieu. Cik Abu Nawas geus ke dijawabna ku kula di Mesir wae, ayeuna urang berangkat ka Mesir. Berangkat. Datang maghrib. Eta di masjid anu gede di Mesir, cik Abu Nawas. Ya, ari ulama anu dalapan nu salapan eta sarolatna di mana? Atuh di dieu di masjid iya. Kira-kirana maghrib araya teu kabeh. Aya kumplit. Abu Nawas asup ti heula. Cicing dibuat di pojok masjid di buri. Keur maleutik penek di juru. Percis beduk. Namru kitu. Ieu jamaah geus bener dararatang salat magrib, arek salat magrib. Ieu ulama bener dararatang nu salapan. Nu hiji eta nu salapan ngalieu ka buri asa-asa. Sampeurkeun, asalamualaikum. Cik Abu Nawas, waalaikumsalam. Masyaallah. Abu Nawas ieu. Ya kaula Abu Nawas diumumkan, alhamdulillah urang menang keberkahan didatangan ulama besar di Baghdad, Abu Nawas aya di dieu. Eta nu dalapan ngalalieu ka buri nyalampurkeun, aduh berkah. Ieu teh bade ka mana atuh Abu Nawas teh? Ih, ulin ka sasar. Ulin jauh-jauh ti Baghdad ka Mesir. Kusabab urang kadatangan ulama besar di Baghdad, wayahna Ki Abu Nawas pangimamankeun salat magrib ayeuna. Cek Abu Nawas, iya kesempatan. Jangga babad ulama nu dalapan eta anu ngadukung indah keneh bulan purnama daripada pamajikan jelema ieu nu hideung. Abu Nawas asup ngimaman. Jamaah loba termasuk ieu salakina boga masalah teh jeung pamajikan anu hideung teh. Dalapan ulama ditukangan Abu Nawas nu salapan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Napi kawaladzalin. Amin. Dar Abu Nawas maca surat At-Tin. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaytun. Waturi sinin. Wahadal baladil amin. Laqad khalaqnal qamara fi ahsani taqwim. Kaget makmum kabeh. Ya ulama nu salapan ieu kajebak kabeh. Cek ulama nu salapan, laqad khalaqnal insana. Abu Nawas keukeuh. Laqad khalaqnal qamara fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana.
laqad khalaqnal qamara fi ahsani taqwim. Ngagoak isalapan ulama, salat batal. Abu Nawas ngalir. Cek Abu Nawas batal kunaon? Abu Nawas ngesesat. Ngarobah ayat Quran. Cek Abu Nawas bari naik kana mimbar da penek unhun leuleuh. Cek Abu Nawas kunaon salat dibatalkeun? Aing keur ngimaman geunah-geunah. Cek nu salapan ulama, sesat anjeun Abu Nawas. Sesat naon? Geus diperingati 3 kali eta ayat salah. Kuduna laqad khalaqnal insana lain komaro. Cek salapan ulama, nupang bagus-bagusna ciptaan Allah teh jelema. Kunaon sia ngarobah Abu Nawas? Jadi bulan anu pang bagus-bagusna. Abu Nawas seuri, cek Abu Nawas lain kahayang aing, pan kahayang dararia eta. Ieu jamaah ngahuleng da teh nyaho naon. Keneh cenah ulama jeung Abu Nawas berlut kitu. Nu ngarobah eta ayat cek Abu Nawas lain aing, tapi sia nu ngarobah. Ngarobah kumaha? Aing meunang ngadu tah, pangaduan lalaki ieu. Pamajikanna hideung Ethiopia, Afrika, ngakurkeun pamajikan jeung bulan purnama. Pamajikanna pundung da bulan purnama peuting tadi indah. Terus menta pendapat ka sararia, sia ngabean bulan purnama lebih indah dari pamajikan ieu jelema nu hideung. Jadi nu ngarobah ayat lain aing, sia nu ngarobah. Cerik eta ulama. Langsung nyukseuk ka Abu Nawas. Ampura. Jeung Abu Nawas ulama menta ampura ka aing. Ka Allah ngampura da sia. Minta ampura ka Allah. Cainah buru-buru. Iya bijaksana na Abu Nawas ngajawab masalah kitu. Tapi ka ulama para ringsan udah lapan. Kasabab ngarasa isin ku Abu Nawas. Ternyata nu ngarobah ayat lain Abu Nawas. Pan sia nu ngarobah ayat. Da bulan leuwih indah daripada jelema ieu hideung. Ya Allah, tah cerdas Abu Nawas teh nganten. Nu pendek mah cer. Jadi nu cerdas mah biasana. Nu pendek mah di mana-mana. Cerdas. Cek ibu-ibu, Asep, salaki aing pendek, geuning bodoh, bahkan tara ibadah, eta mah lain salaki Ece. Ece nu kuna musibah. Geus masalaki pendek tilok ibadah atuh gantungna kulekas nu kitu mah. Ulah dipiara. Heus, Bu, euy. Ka deudeuk. Udah tadi kitu ka mana-mana didinya. Bu. Akhlak Nabi nu mana cenah ieu teh nu bagus? Syadidal haya. Nabi nu diperingati ku urang kelahiranana jalmi anu kacida seueur gaduh ka isin. Syadidal haya. Eta hebatna Syekh Ja'far Al-Barjanji masangkeun akhlak mulia Nabi anu disimpen pangheulana akhlak Nabi mulia syadidal haya. Banget seueur ka isin. Sabab lamun jelema boga benteng sifat isin ku Allah, kadituna eta buruk eta jelema pasti boga akhlak mulia. Tapi lamun hiji jelema geus teu boga rasa isin, maka ajur akhlakna eta jelema. Nabi isin, isin ku Allah lamun teu sujud. Isin ku Allah lamun teu istighfar, sakitu teh dimaksum ku Allah, diraksa, dijaga. Tapi tetap Nabi mah tobat bae. Ari urang mah eueuh ka isin, nyeun dosa unggal menit, meni embung diajak istighfar. Meni hese dengan peserta wiridan. Kadang-kadang imam assalamualaikum kakak tuh nu kencang geus leungit. Makmum. Imam kakak kencang assalamualaikum nu katuh luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar. Astagfirullah, neuleuh kaburi tinggal tiluan. Kokol bedug pasaran. Keranda. Di dieu naon nyebutna? Hah? Dedes. Kurung? Dedes. Kurung dedes. Tuh, nambahan deh aing bahasanya. Bekasi, Kurung Batang. Jakarta, Keranda. Kerawang, Bandung, Sukabumi, Cianjur, Bandung, Tasik, Majalengka, Tasik, nyebutna pasaran. Lompat ke Cirebon, Majalengka, ke Jawa, kadieu nyebutna katil. Lompat ke Jogja, nyebutna banduso. Nyubat ke Jawa Tengah, nyebutna kerondo. Lompat ke Lampung, nyebutna geladak. Lompat ke Pandeglang nyebutna kurung dedes.
Taya beungharna Indonesia teh ku bahasa geus beung. Komanu pang beungharna mah bahasa Sunda pang beunghar beungharna. Kalimat bahasa Indonesia na hiji makan, bahasa Sunda na sabreg-abreg. Tuang, neda, emam, daang, dahar, sarapan, terus nyatu, teteling, lolodok, tetegek. Sunda, Sunda lolodok. Jajablog. Masya Allah ta Sunda. Aya orang Batak diajar di situ di Sunda ya di Lembur Kuring di Cikampek. Baji, ada apa bang? Apa bedanya nyatu sama tuang? Emang kenapa bang? Kemarin, kemarin saya ke rumah RT, rumah RT, ke rumah RT disuruh nyatu, ke rumah Pak disuruh tuang. Dijawab bang, tuang sama-sama artinya maknanya cuma beda bapak. Kalau tuang bapaknya dari Tasik, kalau nyatu ya dari Banten. Dilancek. Jadi sama juga artinya, ya sama kan, tuang, nyatu, itulah Sunda bang, sampai pening saya, pusing pening, kata Sunda benghar, jadi kupasaran ke pasaran, kurung dedes di mananya, kurung batang, keranda, katil, geladak, penduso, terus krondo, Indonesia tebenghar, tapi sok senaun, naun baik ngarana, rek banduso krondo keranda arek kurung dedes kurung batang eta sama saja arti mengandung arti yang sama satu apa itulah kendaraan paling seram di dunia berbagai macam bahasa eta pasaran kurung batang tetap dikumpulkan jadi satu kesimpulan itulah keranda kendaraan paling seram di dunia serem gitu Asep kurung dedes serem buktina naon menghirup teh hayang ngeunaek atuh heupan menurut penelitian aing ge maaf ulah dan ramil ulah kiai ge sieuneun naek eta mah cobaan isukan praktek aya ustad liwat gotong paksa asupkeun ka kurung dedes dileyak ka kurung dedes ustad ge sieuneun sok uji nyali kadinya gotong ayo tong jauh-jauh nepi ka Serang we gotongna.